Mitra Anu Mulia. Sumangga wilujeng ngadangukeun di carios nyawung judulna balik ka sakalbama. Bulan jaya sapara kanca bade raskeun hayang dongeng judulna balik ka sakalbama. Dongeng karangan Ki Liksa ayeuna nincak bagian ka-15. Dina akhir bagian ka-14 urang sareseu para rantos babaruan. Ari teteh si Agud jeung si Dongeng nuju di udag-udag ku sarsaribadna ka Tukindra, eta sami-sami dina ngagunakeun motor. Ini jenada mungkin. Sadaya mesin motor si Agud yang bakat putari. Serepet silih siap di motor sersalbana. Balita geus taki-taki rek cecek pindah-pindah si Agud tapi teu hasil. Pindra nangklok pageuna keureus. Serepet sersalbana lompat tari. Suarana keureung para mitra matak teling. Malah keur kitu heuleuh silih dihirupan puguh we beuki rame. Si Agud balik lantaran geus apal kana suara sirine polisi. Pokoknya ngomong ka sirine. Bahaya oi, polisi budak. Cada oleh setan deh. Tenang, kapak sabar gelutar. Tuman dewek des tuman gelut. Wah sabar akan digayana na polisi malah. Jawab silenya isombong maneh na tes yunin. Baru kan anak ayah di kota jeung di kampung sarua. Si Agur dengan ukur seri koneng. Ada hati lama rada miris. Seot motor di pengkol ke. Suka jalan detik atau di aspal atau berubung motor teh berubungan. Tapi lompat bawah kini kuala bujur sini ngayuni alpul-alpulan. Tapi tetap nyeklar pagi naker. Bopo ke ayah gitu Indra juga sersarban. Bogodeng tapi polisi lebih apik dan lebih pinter. Pok sersarbana nyerita ke Indra. Beharita ke motel di tukang. Awas nyeklar saya pagi. Ya motor udah lompat ya. Cik sersarbana beri nyakas motor. Kerungu motor teh tarik. Kudadan beliwatan jalan rotari si Agud alpir kasusul. Tapi jalan etagus bea, subdeka jalan aspal. Gila, seot! Berbeng motor si Agud berlepat di jalan aspal. Kebeneran tersepi atau nyesa menengah nyukabur teh. Tapi serepet disusul kusur salbana bukinila bukiduku. Barang rek disusul pisan, terlang ayah ucil motor di jalan. Motor sersalbana di rem. Sosok kukrak! Sersarbana jeung Indra labu. Sebab si Agur geser berubah bikin jauh. Waduh, cilaka jeung Indra. Wah, kasus saya udah baik. Cek sersarbana ngorejat hudang sakidat ngehudang ke motor. Kebeneran motor terik sakmir harita teh mesin hirupkan. Dan kaca spion bubuk sabila korejat Indra hudang. Tapi pokoknya gesi ilang tadi rasa celah tumpak di kena motor. Kepukulan panggil pisan, kalayang pilih mengecil waktu, berubeng motor sersarbana udang, motor si Agud. Kaya didinya menirame, tinggal imah, tinggal rojo jelma.
Rustio Polohok bangun kaget tapi akhirna mah arasup deui ka imahna. Sulkeun si Agun harita geus jauh pisan tapi untung jalanna lempeng. Puseur sarbana katropoken. Atuh seak-seak motor juga saaya-aya. Indra meni muringis tapi tiloba carita tetep benang plot diretong puseur sarbana. Bukirila si Agun beki kasusul ngan ukur sababara tulak jauhna. Tunggu we si leunyai meni rarompodan bujurna. Waduh, cilaka nu gelo, bisa kering budak euy. Hayang badungud itu musuh si deukeut, buru-buru atuh. Rebe si Agun kumaha dewek we, sok nyekelan sing bageuh. Jeung motor diputerkeun ku dewek. Urang papag si setan itu man, cek si Agun bari trewek. Ngoper gigi mincak rem. Sorosod kurak motor ngagoler, bru si leunyai jeung si Agun. Labuh tapi korejat udang kancang si Agun nangtungkeun motor. Kalau mesinnya hirup deui. Hanya kasama mesinnya naik, sersan bana geus tepi manten. Berbeng si Agun kabur sorangan si Nyai kaget. Berbeng kabur budak si Agun, tapi siak motor sersan bana udang. Yuk, cekok! Bobokong si Nyai dijejak. Koroyong, bro, si Nyai namru dina kamalir. Rang motor erin Indra rikat loncat buru si Nyai. Marita geus kurang direk kabur, tuk korejat. Di papan ku tonjokan Indra. Keduh! Mengelepisan kena tarana. Bangsat sia. Cik siurnya bunuh dua lengak. Tapi terlebih kalabu, cerah lincat kanu lega, serog masang kuda-kuda menirekep naker. Mata bolotot ka Indra, ari Indra harita meninya kakak seri sebelumnya. Sebunung benang sia lenyai, dikira sia tebuni nyumputeh. Aing ges nyawa kasih ayo nyerah sia, demu agu ayo gunana ngalawan gedele. Cik Indra nulak cangkeng. Aksi pisah di paru melotot ke silenyai. Barang teripa adu tetip silenyai meni genit bengitna. Hauk mentak. Siada si Indra kesebelan? Lumago si hidup deh ha? Cik silenyai bari kekerot dengan amara. Lalu teranggis kehati bareto ke silenyai bari kekerot. Ahli teteh. Ah betul. Lalu kehati bareto ke Indra kari-kari aina tepung. Kari sersar bana hari teteh. Mengira hila batorna mere laporan ngeunaan penjahat nu kabur ngagunakeun radio. Untung pisan harita alat hubungan dina motor lancar. Teruksak di bawah labu. Ari panon mah nitip ka Indra nukir silih polototan jeung silingnya. Hahaha. Maka nyebut jumago ka dewek. Sianu jumago mah sia jeung deui sianu kasebut bangsat. Ayo ka tukangkeun kokot deh kuaing rek diringkus. Indra beuki galak. Serong baju salengkah tapi nepapak ku tanjongan silenyai. Seak kilek los panajong silenyai milepas. Lantaran Indra rikat ngekilekan awak nurek ditanjong. Silenyai ges gemar gelut panajong temawa hasil tegancang ditarik bui. Lep sukuna ditilepkan jeneng luncat ke hari. Dimarangan ku nyodorkan perip ka dada Indra. Tapi Indra tecicingin palon rancingnya sepisan. Balik penyirubuk kena dada dipotong kupi gelang katuhu tiluhur tihanap. Siuk bret. Dua lengan diadu tapi lengan silenyai lebih telas. Atau menguringis Indra teh jauh lucat katukang. Seak disosok kutajongan umateni. Mau diancam iga burungna tapi untung Indra bisa kena ngagilekin awakna. Siuk bros menajong silenyai milepas. Barang jauh itu Indra maju salengkah maksud mereka paktu ulu silenyai. Kota selajong tapi hiuter awak silenyai muter. Selek sukuna nincak lemah. Lengan kencang ngebelesur kana puhu cili Indra. Kuteh wilan ngepang teh hiuk cebet. Indra ngegero. Koloyo solonton awakna sosolontonan. Jiru salaton tapi marang rekrumbuh lengan sakilat ditahan ku sersarbana. Atu katulungan Indra teh brek diuk bangun tenang. Tenang, renghap-renghap Indra narik napas. Ini kaya kita berubat silenyai lompat tapi jeng sersar bana luncat. Mengingan saja relat. Kebro. Tarang silenyai jaga buku tegelan karate. Kuak silenyai ngagoak bakat kunyari. Waduh. Tobat ampun. Cik silenyai bari sosolong todan koleang bru silenyai namru. Tapi celila gis merejat di hudang seret nyabut peso balati. Mau diselapkan dina beberna. Seru basah kuda-kuda mata bolotot mengelong ke sersarbana. Tapi cakakak sersarbana seri bangun ngahina. Hehehehe. Nalaonan makin ngeluarkan peso sia.
Mungkin gara sodor ke lengan ta, ku sayarki bangkol. Cik sersan bana beri maju salingka. Si dala tepesnya ngesok selajan. Si dala nyaya kelar peso. Silenya itu ngejawab kalah kasih, ngemainkan peso. Seot kahanap, seot kaluhur sakilat disuduk ngerengkannya. Kala dada sersan bana. Kilap siut ke pinggilang lengan silenya ditewak. Keduk pebetul yang hasilnya dibabuk melalui kenca. Alah ketai pluk peso murag, silenya nyengir. Malah kerkitu teh indra nyampirkan. Cepet puhuceli silenya dibabuk satakar tanaga. Berilah mata silenya nadilah ka indra. Tapi cakakak indra seri bangun minah naker. Luna silenya tadi sia nengir puhuceli dewe. Aina puhuceli sia dibabuk ku aing. Karasa hende. Namun kurang kena ditamah deh ku aing. Cik Indra beri hiuk na hormat kendai perutna. Gancang dihalangan ku sersan bana. Gus, gus, cukup segitunya gus. Udah dipahala teing pemali. Cik sersan bana bari ngareret ka Indra. Atu Indra tewani nengge. Lengin mula pes deh pok nanya sumhane. Kenapa mata pak? Cik Indra bari netep kana benget silenya ini ker muringis nahan kanyeri. Jenggai lengan dipencet satarik na ku sersan bana. Wah gampang. Tinggal bangkol ya ayo nama. Jawab sersan bana bari terus ngeluar ke bangkol. Sarta harita kere lengan silenya ini katukangkin. Tului di bangkol bareng jengki tu gerung ayah mobil nu datang kadinya. Rengkirin horeng mobil polisi. Atau tetata pasir ini gancang silenya ini digusur kuduaan kana mobil. Sari sersan bana jeng batu ngacat sarita sakadeng. Gerung mobil dihirup andai, biur maju ngajug-jug ke kantor polisi. Bari lawas nyai, ku Indra ditetep bari ngarahu narik napas panjang. Sakedapan mat solhok bari ngetep kana mobil. Anu beki lila beki jauh, sanggis radalila pok sersan bana nyarita. Kunaun solhok wae, yurang balik ke beneran ges muridnya. Akang melapar, gesayang dahar, cek sersan bana. Bari nyelah motorna, gerung motor disada. Gancang Indra nyampirkeun ka sersan bana, gek biuk dina sadel bari nyarita. Sarana aspal mah eut ka kajeung ka tukang dina waktu sasarengan sareng silunya, duh. Sasarasaraan teh taya saatna harita. Ulah dinten abi sok disiksa wae, da puguteran urut ka silunya teh. Ayeuna abi hasil ngagiring ye, nangkep silunya. Ulah abi teh pak, cek Indra bari ngarahuh deui. Narik napas, nih sersan bana seuri pok nyarita. Syukur atuh hartina Indra teh geus aya kamajuan ayeuna mah. Sugana atuh kahareup bakal boga tugas khusus. Sarta bisa dina sampurna, asal ti ayeuna we siga tolak tihat. Talingakeun cara-carana akal newak jelema jahat. Sabab jaga ge bakal aya kaalaman ku Indra. Yeuh ayeuna urang balik heula. Sersan bana bade mencak jadi persoalan. Kelak geleser modelam motor maju lalaunan. Ari Indra nyarita bagelbung. Atuh naon atuh palah di teh gaduh cita-cita hoyong jadi polisi. Satuhna jadi tukang lewak kalau jahat, itu mah tolong langkeun kairi we ka jelema-jelema jahat. Hayu kumaha atuh anu hiji ide pak? Naon atuh disusul? Lebar rumah di antep mah. Akeun bae teh kudu disusul ku urang. Sabab tadi akang geus mere laporan ka kesatuan sejen supaya ngubar nu kabur. Kalau tanah geus diterangkeun, matak urang mah balik we, bari newak ieu babanan ieu. Jawab sersan bana tetep ngajalankeun motorna kalayan tenang. Oh, kitu mun atuh. Bari kita bade diantep ning sakit ngitunya, Pak. Lalu teu apal kana hiji deui teh? Indra nanya deui. Manehna tarabosan, sok segala ditanyakeun. Malah lain tina hal eta bae, dalah tina perkara sejen ge. Indra sok segala ditanyakeun tetelepek dan untung ditanya nasabar. Cangkanya hoan dengan memang geus aya dina daftar hitam. Jadi aya nu dicuriga nyaeta ngaran si Agung. Manehna segala dicabak, ngagawang, nyopet, nonong, ngajamret, nipu jeung sajabana. Pokona sakabeh kajahatan. Nipi gawe ku manehna. Hanya ka acan ku si meunang, ring has pisan. Malah manu tadi ge moal ngomong si Agud sabab hangutna baregud siga gajah kitu ta. Cik sersan bana bari sirileuti. Oh si Agud. Mudah-mudahan itu bala resa tata si Agud. Geulah diintip ku abdi sugana aya milih. Cik Indra meuli gede hate. Sigana resep ngintip nu jahat bubuhan geus kacida gemesna.
Nih sersan bana seri hatena muji ka Indra. Jep buanana jarompe muka dengan gerungna sorang motor. Kayang luki poe karita tapi lampu-lampu di sisi jalan geus harurung. Malah lampu gantung di luhureun jalan geus hurung. Hawar-hawar ti kajauhan kadenge sorang adan. Siga nama harita wanci isa, tetela waktu teh teu karasa nyerelekna ari dipake digawe mah. Nasoheula. Thank you.
Putra Kaumdang, akhirna motor sersan Banang Adius militari. Sabab bayang burung tepi kaima, saja jalan teu aya nu nyarita. Horeng jauh muda gesi agud teh, tadi mah teu karasa ada di barungku panas hate. Jeung ongkoh bisin di udaga kabur. Heuleut saparapat jam ti harita sersan Banang geus aya di imahna. Malah geus dariuk ditepas jeung Indra, lantaran Indra geus tetep regenep di imah sersan Banang. Mari ngararehkeun kacape ngobrol nyaritakeun tadi kajadian. Tunda heula kayan Indra nu geus dirawatan ku sersan Banang. Hayang urang malikan heula ka tukang nyaritakeun rukala nu geus aya dina kakawasaan wajib. Harita geus teu bisa bebas deui ngalakukeun kajahatan. Sanes rukala dipasrahkeun ka wajib ku palurah. Harita teh teu catur kuna carana papariksaan rukala. Yang jelas nilai jipoi geus ditangtukeun rukala dibawa kana mobil tahanan ngajugjug ka dayeuh Bandung. Harita kirawan ciliwat lohor, mobil tahanan mawa rukala geus aya di jalan raya. Teu jauh ti alun-alun terus mengkol ka kalir. Reungeureun hareupeun hiji panto nu kacina gedena oreng lawang bui banci. Moal talila jerut salah saurang patugas turun tina mobil, tuluy cacarita jeung penjaga. Berai panto gede muka, mobilnya tahanan asup kajero bari mawa rukala. Gidongeng kapungur para mitra. Aina semut bui atau LP di bawah cerita peras di ayah. Jekin tos ku pertokoan. LP lalali. Sanggis ayah di jero, mobil teh eureun supirna turun heula. Malah telila rukala sina turun dikawal ku polisi jero sipir. Terus dibawa ka jero hangan anu kosong. Naguanan ini sia, cek sipir bari nyungkeun tong rukala. Sina asup kana sel, rukala menyeun deuli. Tapi teu bisa kumaha sanajan amek diukur panon wae molotot. Cepret, panto sel dikunci, sipir irit deui ngajugjug ka kamar kapala LP. Didinya ngayakeun babadamian, pikeun nangtukeun patempatan rukala. Narek di mana ditempatkeunana lantaran misah-misah nundukeun tingkat kajahatan. Dan kesarua di jero LPT malah maaya rohangan khusus di usian ku awewe mengenang hukuman. Hari rukala harita ngajentul bari nangkep tuur. Panon rarat-reret ngereretan saring si besi. Terus kekerot dengan amarah. Sakata ngarahuh narik napas panjang. Pok berita bangun gemes. Dasar sial gara-gara si Indra yang jadi katewak, bu. Cilaka ayam kudu ngalaman hirup jadi panjang dina panjara ya. Kumarasana dihukum bahulaman hukumnya lalamunan. Ya, di ayu nabat kealaman, ulah balik watangan. Alah, tetelah kurang ajar si Indra teh. Rukala teboga pikiran waras. Sakit tugas yakin manihna jahat. Ih, hari mangih nasib gitu mah tetep nyalah ke batur. Dasar geus kuat adat, tibatan tobat. Kalah kaku kurutus ka batur ancan pung. Akhirnya rukala ukur bisa ngahulem, membebas kaluar tina panyara. Dan sawangan anak muluku, lantaran raga nak tebisa hoja. Puna jentua dina panjara barinang ketuur, nulepas hak bisa keluar dengan panutip nabai, jengpi pikiran anak kumalayang. Kajadu lugas kalibat, enget doi, kasawang doi, jengka cipta doi, belalamunana. Tuh, untung silanya yang mana bisa kabur. Tengah tak heran si saruni aki-aki kolote. Tidak kasilnya ya. Nah, ngan aing wungkul di tewak teh. Lah, tetelah ti adi lamun jaga aing diparengkeun bebas, si saruni dipodaran ku aing. Si Indra dikojoran, si Lihara dicacag awakna. Harta barani dibadug kabeh. Nah, daguan kedatangan aing manusia-manusia kurang ajar. Si Rukala moal poho kana ieu perkara deuleu. Rukala kukulutus. Dua perut dikapulkeun panon bolotot si Ganu Ambek. Terus ngahuleng deui ngumbar lamunan. Telila antara anak kurunyung ayah nu datang horeng sipir nu tadi di barengan ku polisi saurang. Kalau terak muka kunci berai pantau muka, pok sipir nyarita karukala. Rukala pindah weh. Mana lagi di dia tempatnya? Cik sipir bari lagu payar karukala. Tapi rukala tengah jawab, tilungut dia timalire. Ukur ngareret sakilin, terus netip dia kalau jauh. Mana nak teboga kasihin malah lamun kongang mahayang mabuk ka sipir. Atau puguh sipir kehilin. Eh, Rukala? Siarek mulut moa, ha? Mantang mul hirup, teh.
Kakak lagi 2 jam ngejedog di dia, geus nemongkeun ada telur goreng patutnya. Udang sia. Hayu urang pindah. Sipir bari mati dina nafsu. Retro kalangareret ka molotot, kultu kekerot si Janu amok pisan. Nempo kaayaan kitu mah polisi teu bisa ngantep. Kalayan teu cacarita desuk polisi asup ka jero sel. Kepel kalapi gilang rukala terus digusur setengah dicentok. Atau rukala menimuringis terus nantung bari jamedun. Manehna teu ngomong sakecap-kecap acan bangkenu bae nanakeun amok. Tuluy rukala ditungtung ku polisi dibarengan ku sipir. Rek ditempatkeun di mana rukala teh? Polisi nanya bari ngarerek ka sipir nu ditanyakeun sama jawab bari manggu. Di tempat garong, Pak. Silang hiji jeung batur, Pak. Jika nama karimut ya, sebab si Rukalama manusana pada gong basangka ajeng harak. Set polisi bari ngareret ka Rukala. Bidareret ukur ngarahuh bari ngadila, tapi teu nyarita. Saras pa nenging da upami dihijikeun sareng tahanan nusanes mah. Sanes sejenis bahaya tuh, bilih nepakeun pangaruh awon. Kan nusanes komo ari manusana balewang mah. Ya bab sipir. Bari serilitik nenge carita ari sipir kitu. Rukala meni panas cenina. Tapi dan ukur bisa kukulutus dina hate. Lantaran teu aya daya arek teu petak kasar mah. Sedengkeun polisi ukur imut lantaran harita geus tepi ka di Jogja. Rang tiluanana aririn hareupeun pantu beusi. Kolotrak si pirungka kunci berai pantu muka. Pok berita karukala bari ngaron. Aya sup, tadi dinya tempat maneh. Awas ulah balawang sia. Sing aya elingna hirup teh. Cik sipir bari nyurungkeun rukala. Pok Rukala ngajawab dari tegak bisa minta. Maing weh lah. Rukala bari nopo. Mengerupan ka sipir. Nu dipeureupan ukur mesem geus kitu mah blus. Rukala asup ka jero rohangan ka Cidagedeung. Dina geus nyempak puluhan narapidana nu dihukum. Alatan kajahatan sarua. Jeung Rukala. Sanggeus Rukala asup sipir jeung polisi barali. Ngan samemeh nutupkeun heula panto terus dikonci sakeula biasana. Barang terus Rukala asup kurang manehna ngahuleng bakat ku bingung. Lantaran kaayaan di dinya lalega. Jeung tempat tim jarentul para sakitan, pok Rukala ngomong sorangan. Waduh, bener-bener serem ya aing kakar, aina nincak tempat nu kieu patut. Kudu kumaha aing ngahaning eueun wawut, tetela hese hirup teh. Cek Rukala bari terus ngalengkah lalaunan. Rukala teu boga tujuan pasti dirinya teh karasana asa keueum jeung geuman. Padahal lumah jalma nu sarua pada sakitan. Malah bajuna geus sarua. Padahal keur kitu geura aya nu ngagorogok disusul ku seuri. Muninya kakak bangun ka cida bunga. Batur-batur. Harudang euy ulah ngajareun tuwa jiga tunggu atuh aya cucurut nu asup ka dieu euy. Harudang sia. Ceki jejal manu awak jengkul badan. Katolahna Harman. Dina waktu eta kawilang panggagahna didinya. Babaturan sejen tayin waniin kamanehna. Barang adengi Harman ngegero sarerea pati gurubu bangun ruas. Terus narangtung ampir bareng. Kabeh ngareret kanu kakara datang. Atuh penghati Rukala asa seueul karasana. Dengi ceritaan Harman matak juga kena rarasaan. Matak nyempung kena jajantung. Nah, nyeri perih karasana atau rayi Rukala nafsu. Awaklah kiri banget karata katara kali untuk kekerot nahan amarah. Raja dos ya. Sekara aing memerikan di dia. Aing dia sekudu ngalaman dia. Waduh was ya. Tetera lain tempat hade panjaran deh. Sekian aing kudu tarung ya seolah muntuh bakal ditincakulu. Kurang ajar saha nu nyebut cucurut ka aing teh. Mun mana manggelukna deuleu? Rukala ngomong sorangan bari rerat-rerep. Tilina manehna geus pada ngariung sarerea tilu poloho ka Rukala. Sorot mata kabeh diteuteu mata kresep. Siga nu nganung ka cicit buruk ka cida jerona. Komo nu ngaran Harman meningah ngureleng ciga ucing leuleuri. Serog maju salengkah, haok mentak ka Rukala, ulap canggeng. Cucurut. Saha ngaran sia ha? Rek naon kumaha wae mantau ka dieu? Barang identitas saha sia jawab. Cek Harman bari tibubun celik siga teh. Sigana teh ka Rukala hayang leuleuy.
Boleh boga rasa pas gagahnya jelupang kuatnya, serta awak beli luhur. Rai rukala nafsu amarah henti tetalibus bejil airnya gedean. Nafsu mah gedur amarah tu kawadahan. Katal pola bulat nabuki gerut mirbusi atah dulu. Burilah mata rukala molotot kaharman. Tapi cawa kawan jawab kalah mureleng sigan ker naksir tangtungan. Atu pubuwe tu merapna kaharman asa dihina. Malihna tepungan ayam menahina kitu sabab salila dijerobui. Malihna padana hormat. Tapi yang hormat pedah terhormat tapi gigis tayan wani. Kabeh miris jeng sieni te ayam wani ngalawan. Thank you.
tananya. Naon sia kalah nilai kain yang ditampilin sia kuaing? Naon sia iberit? Kain nganggap tua? Nah, dikirain reksian kemana sia juga berit? Kala kalah malik minta. Kalarah bukian gugung grebet haraman gempir besi atas bulu. Harkat nasolnya ku beragilan terdisentakur kalah harapin patu. Kalayan terima cerita ngirimkan perip anu bulu. Karena dada rukala nerubak disangkana rukala tejal malulus keyup samiwih perut ngerepi. Rukala ngalengkah kagigir salengkah bari papang perut musuh digigir. Plak solonton harma jolonton. Kabawa kutulang gana sorangan maklum ukur nafsu. Dianggap remeh kabatur atuh tanah gana teh tadi ukur. Barang nyolonton tak bisa katahan koloyong kubrag harma namru. Turung nati susun kana ubin kuak harman ngagero bari merejat kudang deh. Waduh, kubat bangsa sedan siya ku ngoni ngerubuhkan kain, awas siya cucurut. Dirimpu siya ku aing, cari wawu siya jengain si Harman. Si Harman menempakkan dada. Getih ngecur tina irung tini palire, bebatungan silih rewet, selalu kaget. Tapi ayah genusuri semungahina, ngerasa puas dina hati nama. Untuk wani ngedalkin, ada rukala cekakak siri. Tetelangan omong kosong sia. Omong kosong lentrung, molongpong jika liang lodong, bolostrong uwesian. Dalus manusia gitu dulu. Aing mati hayang wawu jeng sia, mangsa bodoh teing sia. Rekitu rekiege, aing hayang hees, gesbab peting aing hees, lobar ringit jeng lobatu mila. Cekru kala sigan tenang pisan. Para mitra ges nempo harman ngagubrag mamanih nate amarah deh. Koloyong rukala kasih si tembok gek biuk bangun salse. Terus nyerane kena tembok bari perung. Pungguh Harman meni asa disebit celina. Hati ngeheab panas asa dihina kurukala. Jolad-jolad ngalengkah ngedekitan karukala. Haok nyerekan bari tutunyuk. Kunyuk. Cucurut sia. Ngajak ngesang kaing. Duh, aing mah sian ngajak ngesang kaing. Rukala nembal bari jebi. Meski turut perum doi. Hah? Dasar jelma burung jelma sesa jurig sia. Ya gara rasakan hati-hati aing. Harman ngajung-jungkan sukunu badag. Selebar dampa sukunu jebrag teh ngala dada rukala. Lep kereleng rukala ngagerelengkan awakna. Atu cetruk suku Harman ngajong temok. Kuak Harman ngagero. Waduh, setan bangsa cia bunyuk. Harman muringis bru namru bari nyengir. Kerenu sejen sariri lantaran tekuat nempo kalakuan Harman geus dua kali ragrag. Cepet sia sedan. Saan wani yang sirikin lainnya? Harman muraleng kasararea mata katara burahai berin. Manehna ngarasa amak peda diseng sirikin. Cep sararea cempe cakakak kru kala siri bari ngajajentu nangkep tukur. Hahaha. Mana jago teh oi? Ngan sakitu kabecus teh? Akur bisa sosok wes ya bari molotot kakara ku tembok geus ngagoak deuleut cekru kala bari lalengakan rihar manapsu kaceuleung luncat narajang karukala kiuk-kiuk dua peureup meni murudul nonyokan karukala tapi rukala teu ngalawan berembeng lompat ngajauhan bari jebi atuh puguh tumerapna ka Harman beuki panas bae napsu ngagedur amarah teu kawadahan. Bertek lompat muda gerukala, gersarerea sura, asa bunga nampo hiburan murah. Dua jelema silih udang jiga budak, Harman geus teu malire nu surak terus muda gerukala. Dan gerukala eureun sisi tembok terus mali, barang breh, perut Harman rek ngalagado. Kilek gerukala ngagilekin sirap, plos perut nonyok angin. Rempuh Harman ngopo gigirin sirahna, siukap gerukala ditewak, seret ditarik kena awakna. Bari di papan kutungur nungajung gado. Harman muringis cerah tina bibir gejil geti. Wahul tuna mencatan lantaran gado diajul kutu urukala. Dina kaayan kitu kurukala teh dibere kasempetan. Cebet palipisan Harman babuk sata kertanaga. Kuak Harman ngakuak bari kokoloyongan si genumabo. Aduh, tobat. Ampun. Ampun. Cik Harman bari dadalik degan. Akhirnya bro nyunguh kana ubin.
Bersarerea surak sigala bunga hempo harman rubu. Rob sarerea ngarium. Pugu harman keheleun tapi teu bisa majar kumaha. Lantaran silah karasa lieur kurutunya nyautan getih ngaleuy tina bibir. Kami sanangan humarurung bari ngusapan pipi. Aya jago EPSMR euy. Moalnya kakarasa kitu geus teu bisa hudang. Nangtung sia urang tarung patutunggalan jeung aing. Nah dikira aing reksion ku sia. Rukala nantang bari dulak cangkeng. Palung dalam ka Harman. Kulitu kakarot bakat ku Allah tapi Harman tinemalan kalah gegerungan wae kumaruru. Barang nempok ayan Harman uripu ger baturna surak bari kepro. Kayan dininya ngadak-ngadak jadi rame atu korejat Harman hudang. Terus suatana gelar-gelar kabaturna, bari sakalian nemongkeun bibirna jadi. Urut diajul kutu urukala pok mentak sorana reo. Gemesnya, ayo, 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 ulah nungkai, ayo ngawong hiwai, gemesnya. Cik Harman bari ngacungkeun peureupna. Baturna teh sieun harita surak kalah ka Bukittari. Ibarungku keprok nyeri-seri pungguwe menirup kelik rai pias Hermante. Untungna ukur bisa gegejret bari kekerot. Dengan amara, kerkitut sakaka krukala jeng seriku. Hahaha, naonan tete sia. Siga doger monyet diri kubatur disurakan. Nanti era jadi jago kitu. Mikir atu oi, iking, iking atu. Soal kurang tarung jeng dewek siawanima. Rukala nantang dari bulilak mata Harman ngabulilak karukala. Selang belajar dua lengkah sebrut merajang karukala. Perup adu bulut dirubuk ngaladada. Tapi Rukala terjejar. Perup ditahan kudar palingnya. Dada Harman karasa enak. Tanaga asa malik kaladarina. Malikat terjeletit penisee. Seron kuda-kuda Rukala maju. Jebarengan kumah hebat ke ringin katuhu. Dikepangkan ngarehangan ngarah carehamu. Harman, yuk, pocak Harman ngeceriti lantaran gaduh nangis asa nyengsol ditimpah Rukala. Aduh, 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 aduh. Harman kokoh ngawangan bari nyekelan gaduh. Getih ngecura meki roba, kerau babat urnana surak, Rukala meki bunga. Ayo nemah tengah rasa keuletesia, tapi asa jadi jago lantaran gis disamut ku surak pola tak ngebungahkin kena hati. Tapi dina kaayaan kitu panto ayan muka sup aya sipir tiluan sarta tiluanana gerca ngadeukeutan ka dukeur ngariung. Sanes tepi haok nyentakeun ngariung. Eh naon ieu teh? Wayah kieu geus riributan. Duh kabos sareng nagara nu teh. Muni Allah euy-euy nanya diwara hese dinasihatan bangga. Kumaha atuh marane teh? Da kudu dicepretan siga sato. Cik atuh geura maliki rapan maneh teh manusa ieu teh. Cik sipir jangkung gede bari nulak cangkeng. Palung ngelotot kasarerea. Sigana sipir teh ngerasa kehela gumih di barak eta. Rame bae cep sarerea cempe. Harman gegerungan muki kadengi. Kalayan tekunu di parentah mengobate rumobaan ngunur ngajauhan. Sakameh palung naretip kasipir nuntin. Serog mutali nyarekan maju ngadeketan ka Harman. Poknanya bari nureleng bangun gemes. Waktu asnes para mitra dongeng enteng jodohana balik tim sekambangan dina bagian kalim belas ulah cekap kedua insyaallah ening bagian kalim belas ulah ngajakin ya dongeng karangan kiliksa bangga para mitra sanes kirang sono menuju kantun baik permius.